Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Al-ayah wallahu alam bimuradih. Wa qala aidan wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Al-ayah wallahu alam bimuradih. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Al-hadis. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hadisin akhar alaikum bil jamaah fa inna yadallah ma'al jamaah. Al-hadis. Pertama-tama marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Kita bisa berkumpul di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan kumpulnya kita di tempat yang mulia ini mendapatkan maghfirah dan maunah ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat beserta salam mugia dilimpahkeun ka junjunan urang sadaya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos nyandak urang ti alam gelap gulita ka alam terang benderang, di alam jahiliyah ke alam ilmiah, sehingga alhamdulillah urang sadaya henteu sesat dina jalan anu dipake ka murka ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang berbahagia, anu ku pribadi dihormati sadayana alumni dan alumnus di setiap penjuru. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan taufik jeung hidayah jeung maghfirahna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu ku pribados dihormati para alimil ulama, para tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh masyarakat, anu mudah-mudahan dipasihan maghfirah ku Allah Subhanahu wa taala. Khusus ka sohibil bait anu kadatangan kurang sadayana, mudah-mudahan dipasihan taufik jeung hidayah, dipasihan jembar ati ridho dina sagala anu parantos diperjuangkeun ku mantena, oge mudah-mudahan dibalas ku Allah dengan berlipat ganda. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, terutama ka para alumni sadayana anu parantos kumpul dina ieu tempat. Tipayun kami sakeluarga nyuhunkeun dihapunten tina sadaya kakirangan kami, tina sadaya dosa-dosa kami, baik nu sengaja maupun teu disengaja.
baik anu zahir maupun anu batin. Karena aya papatah, tidak ada gading yang tak retak, tidak ada manusia tanpa dosa, tidak ada tawa tanpa tangis, tidak ada jalan tanpa lubang. Semuanya kita manusia, sehebat apapun manusia, segagah apapun manusia, sebenar apapun manusia, itu pasti itu mempunyai kesalahan dan kehilapan. Oleh karena itu, kehilapan dan kehilapan terutama dari kami sekeluarga, nyuhunkeun dimaklum, nyuhunkeun dimaaf, nyuhunkeun jembar pangampura ti sadayana. Sebab teluput tina dosa, teluput tina kesalahan ngaran manusia. Sebagaimana sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-insan mahalul khoto'i wa nisyan. Pasti manusia itu boga kesalahan, aya kahilapan. Tina hal eta kami sakeluarga sabalikna pikeun aranjeun, pikeun para kiai, pikeun para alumni jeung alumnus, dosa-dosa aranjeun tangtu sekalipun urang teu uninga, tapi tangtos lah urang berdosa, loba kasalahan ku kami dihapun mama dihampura. Sateu acan anjeun menta hampura ge, insyaallah kami sakeluarga geus ngahampura kana kasalahan masing-masing. Mudah-mudahan atas doa minta ampunan kepada Allah itu dikabul ku Allah Subhanahu wa taala atas permintaan urang sadayana. Kaduana pribadi atau kami sekeluarga mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri tahun 2021, 1000 bertepatan jeung tahun 1442 Hijriah. Alhamdulillah urang sadaya parantos selesai, parantos beres ngalaksanakeun ibadah puasa. Mudah-mudahan ibadah urang anu kamari dina bulan puasa dilaksanakeun sing diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim minal aidin wal faizin. Mudah-mudahan ibadah urang diterima ku Allah Subhanahu wa taala, jeung mudah-mudahan urang sadaya diasupkeun kana golongan minal aidin wal faizin, golongan anu bisa atawa parantos kembali ke Allah sareng menang kauntungan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, dina kasempatan dinten ieu anu pernah berkah, anu penuh dengan keberkahan, kami sekeluarga tidak akan panjang lebar, namun bade ngutarakeun atau mengucapkan hanya 3 judul doang atau 3 faktor doang atau 3 poin doang. Poin anu kahiji nyaeta urang sebagai santri tangtu urang eta dina hate kabehan, angen-angen hate kabehan hayang menang berkah lewat ilmu urang, hayang manfaat ilmu urang.
pasti gitu lamun nu akalna sehat. Berkah eta, bicara berkah memang mudah untuk diucapkan, tapi rada sulit, rada sukar pikeun ngalaksanakeun proses keberkahan itu. Awal mula orang tina temu naon gelap, boleh dikatakan gelap gulita dina masalah ilmiah. Boro-boro ku bisa maca kitab maji Quran beh anu geus aya harkatan, masih balelol, mana ikhfa, mana idhar, itu mana biguna, mana bilaguna. Tapi alhamdulillah sampai ka detik nu ayeuna alhamdulillah urang eta geus dipindahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, sekalipun urang teu nunggu-nunggu, tapi nilai harkat derajat datang ti Allah lewat manusia memandang ka urang kumaha sebutanana. Tina mulai Pak Ustad geus naik kana Pak Kiai, tina Pak Kiai engkena bisa naik mama sepuh, bisa oge naik kena buya. Mudah-mudahan nah, tina sebutan manusia ayeuna geus pindah nyebut, urang geus disangka geus disebutna kasepuhan, disebutna alim atawa disebutna al mukarom, urang ulah hanyut dengan sebutan itu. Tapi kudu cepet-cepet introspeksi diri, sebab sebutan eta dina pada hakikatna anugerah pamasihan ti Allah Subhanahu wa taala, daek teu daek, narima teu narima, ngan tetap kurang kudu tanggung jawabkeun. Itu kumaha bertanggung jawabkeunana, bertanggung jawabna kana sebutan urang disebutkeun kiai ku masyarakat. Hati-hati gitu. Ulah lepas, ulah hanyut, ulah terlalu bangga gitu dengan sebutan tersebut tadi. Tapi urang eta kudu introspeksi gitu. Kudu bisa ngelebihi mempertanggungjawabkan atas sebutan itu, terutama nomor kahiji urang kudu dina hati urang ngucapkeun alhamdulillahirabbil alamin, mudah-mudahan sing jadi doa. Kaduana kudu bisa ningkatkeun ubudiyah urang, ningkatkeun akhlak urang. Tina tadina kurang bagus, yuk makin dibabagus. Tina tadina asal-asalan, ayeuna nungtut dirapih-rapihkeun. Tina mulai lahiriah kesing sampaikeun kana batiniah, rintis batin urang. Itu ku zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Amalkeun ilmu urang anu tadina hanya sebatas ngalaksanakeun kewajiban. Salat 5 waktu, puasa setahun sakali. Ayeuna tingkatkeun karena urang geus beda sebutanana. Geus beda disebutna, daek teu daek, narima teu narima, tetap kitu. Itu kan anugerah teu bisa dipungkiri. Tambahanlah ibadah urang. Lobakeunlah amal soleh, lain hanya sebatas salat. Tapi kebaikan-kebaikan sekecil apapun jangan dianggap itu tidak ada apa-apanya. Walaupun sunnah itu sebetulnya ada apa-apanya. Lamun urang hayang bagja dunia akhirat, hayang kapangnya kaberkahanana hirup lewat pengetahuan urang, amalkeun ilmu urang. Tina mulai ngamalkeun kewajiban, lobakeun pasunahan ajeng beserta amal soleh nu sejeuna. Sebab hadis kudusi mengatakan Allah, tapi lain Al-Quran kieu ngomongna, la yazalu abdi yataqrabu
la yazalu abdil mu'minu la yataqrabu ilayya bin nawafil la yataqrabu ilayya bin nawafil la yazalu abdi al mu'minu yataqrabu larat nu tadi teu aya lanapian yataqrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu ulah eureun-eureun hamba kaula anu mumin cik Allah kudu ngalaksanakeun ibadah sunnah bin nawafil lais bil faraid bin nawafil datang ka mana hatta uhibbah sampai kaula resep cik Allah taala. Jadi lamun urang hayang ningkat dina ilmu urang, hayang ningkat dina otak urang, hayang ningkat dina paham urang, hayang ningkat dina masalah haliyah dunyawi, tetap urang kudu ngalaksanakeun ngalobakeun pasunahan amal soleh salian ti salat anu 5 waktu. Allah janji lamun urang geus rutin ngalaksanakeun pasunahan, Allah janji faida ahbabtuhu kuntu sam'ahu wa basarahu ilah sampai tungtungna hadis. Apabila orang geus aktif geus timbul kaikhlasan ngalaksanakeun kasunahan pasunahan amal soleh anu bana bae aktif, insyaallah itu bakal kapanggih bakal kapendak kaberkahan tina ilmu urang eta. Cuman syarat keberkahan ilmu urang, syarat manfaat ilmu urang nyaeta aya 3. Hiji lamun urang hayang manfaat kudu ngadawamkeun mayengkeun ngadoakeun ka guru urang bari disebut ngaranna hartina dikhususkeun. Silahkan maca Fatihah sabaraha kali ngan tetep eta khusus lamun urang ke pribadi khusus doakeun guru urang selayak-layakna urang ngadoakeun ka guru kudu kumaha teu kudu bejakeun nu penting kitu carana payengkeun ngadoakeun ka guru urang itu bari disebut ngaranna ai kitu cenah guru beunang butuh kana doa henteu guru teu butuh kana doakeun ku si murid henteu tapi urang anu ngajadi murid anu butuh kana saluran butuh kana kocoran ilmu guru urang itu aci natijah kesimpulan tina ilmu guru eta engke ngocor ka urang dah nu butuh naon bedana urang jeung maca shalawat ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam gitu. Kangjeng Nabi henteu butuh dibacakeun shalawat ku umatna gitu sebab geus dijamin ku Allah taala sanajan teu maca shalawat ge atawa teu dibacakeun shalawat ge kitu maksudna ku umatna tetep Kangjeng Nabi mah geus ahli surga geus aya jaminanana tapi urang maca shalawat eta pedah urang butuh karena syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam butuh urang eta kadinya butuh dipasihan syafaat butuh dipikaasih ku sama ku Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mantap urang maca shalawat lain Kangjeng Nabi butuh nya kitu deui dah doang tadi murid ayeuna ngadoakeun ka guru lain guru butuh ya aya guru mah geus aya jaminanana makhluk anu aya di bumi makhluk anu di langit berikut makhluk anu aya di cai di lautan kabeh geus nyuhunkeun ampunan pikeun si eta alim pikeun si eta guru urang teh berarti ya.
Jadi aya jaminanana. Tina hal eta sakali deui ulah poho lamun anjeun cita-cita hate anjeun hayang berkah ilmu anjeun, hayang manfaat ilmu anjeun, hayang kapanggih kahirupan anu mulia, kudu sering ngadoakeun ka guru kilang bara. Maca Yasin tah maca naon urang dihadiahkeun ka guru teh kilang bara kitu bisa capek teuing. Nu penting ingat kitu bae ge insyaallah. Hiji di antarana dina kitab Ihya kieu ngomongna jaminan pikeun guru. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam yab'asullahul ulama inni lam ado ilmi fikum illa li ilmi bikum walam ado ilmi fikum li yu'adzibakum idhabu faqad ghafartu lakum. Cek Allah Ta'ala, Allah ngirimkeun ilmu, Allah masihkeun ilmu ka para ulama, Allah ngutus para ulama. Itu yab'asullah al ulama inni lam ado ilmi bikum illa li ilmi bikum. Kaula cik Allah teu pati-pati masihan ilmu kajero hate para ulama nu dipake guru ku urang. Kecuali paedahna li ilmi bikum, lain paedah kecuali kaula cek Allah Ta'ala tah geus uninga pikeun ngabalesna, geus disadiakeun pikeun ngabalesna eta para ulama, para kiai. Walam ado ilmi pikum gitu. Liwadibakum yang kaulah henteu masihan ilmu ka eta kiai, ka eta guru urang gitu. Pikeun disiksa lain hartina kiai eta geus dipasihan ilmu, dilimpahan ilmu ku Allah karena geus pilihan Allah gitu. Kemudian ilmu Allah ditendeuna ka para ulama lain supaya jadi siksaan, bahkan supaya eta ngajadi jaminan pikeun si eta ulama, pikeun eta kiai, pikeun eta guru. Matak cik Allah karena ku aing geus nyaho memang kehendak aing sia ku aing dititipan pengetahuan teh doang kitu teh sagede teh kehendak aing kahayang aing rencana aing lain anak nyiksa bahkan aing nek ngabalas, bahkan aing nek ngaganjar, bahkan aing nek ngangkat derajat ku sia ka anjeun baik di dunia maupun di akhirat. Geus ayeuna mah cik pangeran teh idhabu faqad ghafartu lakum. Itu berjalan anjeun gitu. Anjeun geus dihampura dosana kitu kan. Itu di antarana hadis dina kitab Ihya Ulumuddin mun teu salah. Sebab teu aya anu paling mulia lamun ditingali ku kasat mata hate tapina ulah ku kasat mata lahiriah nu loba cileuhan ieu lain. Dunia anu sakieu gagahna kurung herang, tapi lamun dieuntengkeun, dikacakeun, diadukeun jeung ilmu tetep dunia henteu mahi gitu. Karena kamewahan ilmu. Bahkan Sayyidina Ali ngomong kieu, kaki kumel, iya kumel, al ilmu khairun minal mali. Heh kumel, ilmu eta leuwih utama daripada harta. Neuk naon sosongkolan amat ente. Gitu. Doang terpercaya kepada Allah jadi santri politik hati amat. Gitu. Ilmu eta leuwih bagus, hartina khair eta baik di dunia maupun di akhirat. Nu penting amalkeun ku ente. Jeung ulah sok salah gaul deui. Lamun pergaulan jeung tukang baso geus jadi tukang baso ujungna. Teu percaya diri dong lamun kitu. Gitu. Khair mana di mana akhir. Gitu. Tapi lebih baik daripada harta. Naon sebabna? Al ilmu kan ya harus suka. Wa anta tahrusul ilma malah ilmu eta bisa ngajaga urang. Neuk kees beurang tah, neuk kees peuting tah, neuk kees nu caang tah, neuk cicing di nu poek tah. Karena aya ilmu, tetap ilmu bisa ngajaga urang. Itu. Sementara duit mah gitu. Urang nu kudu ngajaga. Bage. Karak boga mobil ieu mah boga gerobak bae ge. Gitu. Geus bingung eta hate. Kudu bisa nu nyokot ya, bisa nu nginjem teh atuh.
gitu. Komo lamun naik makana mobil, komo aya mana make mobil boga hiji boga dua, datang nu putih eueuh macan datang nu hideung kitu jeung kitu bae selalu urang eta gitu. Ulah kitu gitu. Ngan sing hade sing teliti. Ya, hadis sekalipun ilmu itu tadi lebih bagus daripada harta, ngan tetap lain berarti ngalarang boga duit, lain kudu mengalarang mencari uang, lain silahkan cari uang tina jalan anu halal, sebab nikmati dunia matiatun lil akhirah, sebagus-bagusna dunia nggak jadi fasilitas pikeun menuju ridha Allah, menuju amal akhirat. Amal di dunia ya memang kudu di dunia, bari asikona ya kudu memang modalna kudunya deui gitu. Amal akhirat ge itu tetap diamalkeun di dunia dan teu saeutik itu amal pikeun akhirat anu difasilitasi kudunya haji kudu duit, nyin majlis kudu duit, itu nyin masjid kudu duit, nyin ponok kudu duit, nyin majlis kudu duit, itu kan nek nyandung ge ngalaksanakeun pasunahan gitu. Cik tukang pidato teh amanya tetap kudu boga duit gitu. Ulah nyandung balangsak nyiksa maneh eta mah nafsu ngaranna oge digitukeun itu. Wal ilmu hakimun wal malu mahkumun alaih. Ilmu eta hakim nggak jadi pamutus. Contoh ilmu salajan lain ti ilmu ngaji ge luar heulanan urang kelempang ngan karena geus asa ilmu pilingna bari ilmu eta baheulana gitu. Bakalna ieu aya sesuatu kejanggalan nabrak ti heula, refleks ti heula, datang heula kana hate teu jadi tuh hakim bisa mutus urang moal jadi penting poe ieu lempang itu. Sekalipun umumna nu nempo urang eta teu aya masalah, tapi pikeun urang aya masalah karena urang maya ilmuna gitu. Salat ayeuna itu hukum salat kudu ngalawudu heulan gitu. Kitu geus eta hakiman kudu wudu daek teu daek eta mah itu kapaham jeung teu kapaham asup akal jeung teu pokona tetep lamun neuk salat mah kudu boga wudu bari nu usul dari kumaha teh ya di kumaha teh ngalawudu eta henteu kabeh kan ngan 7 anggota doang lin itu ngan 7 doang genep teh sepohoan jiniat 2 ngubah beungeut 3 ngubah leungeun pas suku gitu tah di ujungna ka ditu ngan sakit teh doh kudu kabeh pembatalana itu pembatalana itu jeung sajabana hadas boga hadas leutik gitu kan. Jadi wal malu mahkumun alaih sedengkeun duit mahkumun alaih anu kudu dihukuman lamun geus nisab kudu zakat, lamun teu can nisab infak mah kudu karena urang eta kaasupkeun kategori itu jalma mukmin alladzi yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah gitu wa mimma razaqnahum yunfiqun itu ka ujungna kan eta. Jadi mimma razaqnahum yunfiqun yu'minu bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa yuqimuna shalah wa la yu'minu bil ghaibi wa yu'mih aduh pohoan da kai nu kitu bae nya. Jadi alladzina yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun ka ujungna eta jalma muttaqin eta alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun kudu infak kudu ngainfakkeun harta jadi infak mah beda jeung zakat. Ai zakat mah aya katangtuanana bari dipasihkeun ka mustahikna 8 teh 8 mustahikna nya itu. Tapi itu ai harta mah teu kitu harta ilmu mah teu kitu. Wal malu tankusuhul nafaqatu wal ilmu yajkubil infaqi. Harta bisa kurang hitungan mah ku sebab diinfakkeun, tapi ilmu itu bisa tambah bil infaqi ku sebab dipagahkeun. Lamun ilmu dibikeun ka batur
ilmu eta makin gede. Eta. Jadi man amila bima alima aurasahu ilma malam ya'lam wa fi badri riwayah man amila bima alima allamahu ilma malam ya'lam. Dua-dua nage sahih. Ya jama nu geus ngamalkeun kana ilmuna nu geus kamilik tadi. Kemudian mainan memperluas tina kitab-kitab sejen, memperluas di para guru-guru nu sejen, atau memperluas makin mendalami pengetahuan, makin mutolaah kana kitab makin dalam, makin digunakan, makin dimanfaatkan, makin dipakai dipigawe. Insyaallah ilmu nu teu can bisa ge engke jadi bisa. Dipasihan ku teh ilmu laduni ngaranna. Jadi eta urang lamun hayang menang berkah, hayang manfaat ilmu urang, nomor kahiji tip nasing tenget kudu ngedawam ngadoakeun ka guru urang. Kadua kudu mahabbah ka guru. Mahabbah hate urang ka guru. Kasih sayang deudeuh ka guru urang. Rindu ka guru urang. Eta. Insyaallah kurasa mahabbah ka guru itu berkah ilmu urang bakal tambah, kamanfaatan ilmu urang bakal katingali, itu kaberkahanna bisa dirasakeun lamun urang mahabbah ka guru urang. Ulah ka guru doang eta mah bekas ta guru. Bekas. Sekali guru tetap guru. Teu bisa dilecehkeun, teu bisa. Mau tidak mau, daek teu daek gitu. Tetap urang eta lamun ngacu hayang menang manfaat ilmu, hayang menang berkah ilmu, hayang berhasil tina kaberkahan boga ilmu, eta tetap syarat kaduana kudu mahabbah ka guru urang. Mahabbah lain kudu barang bere bae. Gitu. Sanajan mereka teu mantak barahan, teu disebutkeun barahan teu. Sebab urang dimulai nol sampekeun ka disebutkeun kiai jasa saha. Jasa guru urang. Mantak makin mahabbah ka guru, makin tambah pengetahuanana, makin tambah kaberkahanana, makin mencuat kehidupanana insyaallah. Sebab guru eta bapak urang. Gitu. Bapak urang sebagaimana hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ridallah bi ridal walidin. Wa suhtullah bi suhtil walidin. Eta walid tina walada. Lamun walid eta bapak. Mun walidah berarti indung anu ngalahirkeun. Gitu. Mun maulid berarti waktu kelahiran. Waktu kelahiran. Itu makna asli. Itu ridho na Allah tergantung ridho indung bapak. Benduk na Allah anu kaditu nyababkeun urang eta rugi di dunia teka pendak, itu di akhirat komo engkena naudzubillah hindari. Itu tergantung ridho na indung bapak. Jadi benduk na Allah itu tergantung benduk na deui indung bapak. Itu makna asli tadi. Walidah walidun bapak berarti mun walidah atu indung urang itu. Lamun maulid berarti waktu kelahiran. Aya makna nu hakiki, mana ieu makna majazina atawa makna kiasana gitu. Saha itulah guru urang. Gitu. Makna kiasina eta atawa makna majazina. Guru urang eta bapak urang teu dipungkiri, ngaku teu ngaku tetap kitu. Gitu. Tah ayeuna ridona Allah tergantung ridona guru. Benduna Allah tergantung benduna guru urang. Hati-hati. Antak aya kaul Abul Ifadah afdalu min abil wiladah. Guru lebih utama daripada murid. Daripada bapak kandung. Bapak kandung. Sebab
ari bapak kandung hanya sebatas ngagedekeun fisik gitu. Salah lamun eueuh ilmuwan jadi blong kana jahanam deui bae kan ujungna gitu. Tapi guru urang ngangkatna tina bodoh jadi pinter, tina pinter bisa ngamal gitu. Jadi ahli ngamal, kemudian diterima ku Allah, ditaekeun ku Allah, ditetepkeun ku Allah, disuruh ke Allah Subhanahu wa taala, dikelaskeun ge sabaraha ya nomor katilu hitunganana lamun tina ayat derajat anu katilu, pangkat anu katilu, anu diangkat derajat ku Allah nyaeta alim ulama, para kiai santri. Bagaimana dauhan Allah Subhanahu wa taala tadi anu pas dibaca di khutbah, yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah, kemudian malaikat, kemudian ulul ilmi. Ya, atau ayat nu sejen syahidallah annahu la ilaha illallah malaikatu wa ulul ilmi imam bil qist. Itu. Maka teu bisa dibohongkeun. Apabila orang gagal di eta dina persyaratan menempuh keberkahan, gagal dina persyaratan nu eta, ulah ngimpi lah, itu ulah ngimpi. Hidup pasti terpuruk. Ilmu orang ulah berkah, nu aya bisa poho, lain nambahan. Itu. Karena ruh urang eta, guru urang, nyawa urang eta dina ilmu mah tetap guru urang. Kumaha ge. Dua, kudu mahabbah banget. Hiji, kudu dawa ngadoakeun guru, bari sebut ngaranna. Kedua, kudu mahabbah ka guru urang. Katilu, ulah nyebut kagorengan guru urang. Ayeuna geus ilahar, bahasana geus mugun manakiban. Sanajan eta urang sering manakiban Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani, hayang menang berkah ti Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani, tapi guru urang didupak. Guru urang pokona urang teu mahabbah ka guru urang, bahkan urang eta hewa ka guru urang atawa suudon ka guru urang, hapeuk kadenge hapeuk moal manfaat moal aya berkahna. Inti hakalam sekalipun orang ngaji ka Kangjeng Nabi Muhammad umpama sallallahu alaihi wasallam, tapi guru dihewaan kurang, guru dibencian kurang eta geus geura menta paeh bae ka Allah, moal kudu kapange ka mangfaatan, moal numpak pasti eta. Hati-hati tah matak baca kitabna ulah sebatas baca taklim doang. Taklim memang kudu dibaca, kudu diamalkeun, geus dibaca. Kemudian karena kitab-kitab sieun loba adabul dina kitab-kitab sieun loba, tinggal lalajo bae urang. Yang gitu. Ya, hati-hati tuh, eta. Jadi ulah nyebut kagorengan urang. Bahkan Ki Hasyim Asy'ari lamun neuk guru eta, neuk guru manehna mah. Gitu. Neuk mondok lain hasakali lain. Selalu manehna mah rada ngarutinkeun salat sunah, kemudian sedekah manehna mah. Gitu. Sakamampuhna. Naon tujuanana? Menta ka Allah, ya Allah pangtutupankeun kagorengan guru abdi, ulah sampekeun ditayangkeun dibukakeun kana mata abdi. Sebab lamun ditayangkeun tempokeun kana mata abdi kagorengan guru abdi, engke abdi bisi kurang takdim jeung kurang mahabbah ka guru urang, ka guru kula cenah sik mahna teh kitu. Gitu. Nah, anu jadi rugi saha? Lain guru kula, tapi nu rugi kula. Batahun-tahun tolab ilmu, batahun-tahun ku guru ilmu, batahun-tahun ngalap ilmuna, tapi ujungna jadi itu sampah. Ujungna jadi sampah, ujungna terberkah ilmuna. Hirup terpuruk, ya teka pendak. Hirup capek, teka pangih manfaatna, monoklila, itulah. Mantak ulah nggak bagus casing wungkul, casing kudu dibaguskeun, hate sing hade kokomona kanu jadi guru urang, kokomona eta. Bab cik Rasul buistu li utammima makarimal akhlaq. Diutusna
Kang Rasul eta kadang nyampurenakeun akhlak kepribadian, akhlak kepada, akhlak ke Allah, pakai hukum fikihna jeung hukum tauhidna jeung katasawufanna berakhlak jeung guru kudu kumaha, lebah mana urang kudu ngomongna, lebah kumaha urang eta lain misalkeun sosoyongpongan lain kitu gitu. Itu hareutina eta ge teu cacada amat gitu ngan maksudna anu dimaksud eta ya kudu boga akhlak bae sih, kudu boga akhlak. Jadi nu disebutna kudu manakibna, sebutkeun guru urang. Gitu. Kabagusanana malah mana ngajadikeun penarikan usejen tinu buul jadi teu buul engkeuna. Kaditu ujungna mah tetep kana hisbah keneh bae ujungna mah kadinya urang eta. Ente. Jadi simpul kata tetep ka guru eta kudu naon husnudzon. Eta. Ayeuna pertanyaan kieu cenah Pak. Eta. Aya cenah eta nu jadi guru urang eta berat sabelah. Eta. Ya. Berat sabelah. Artinya milih kasihkeun. Milih kasihkeun. Jadi pertanyaanana kumaha lamun dipandang si guru urang eta pilih kasih ka sebahagian muridna. Kitu meureun nya. Jawabanana kieu. Lain salah guru urang. Lain salah guru lain. Gitu. Bahkan lamun si eta santri atawa murid boga sangkaan kitu atuh nambah musibah ngadua kalian pikeun si eta. Naon sebabna? Sebab boga sangkaan kitu hatena berarti teu bersih. Pikeun ngatasina kudu kumaha? Ngatasina eta kuduna urang eta ulah ngarasa iri oge kitu mah. Lamun umpama katingali guru siga milih kasihkeun ulah sok nyalahkeun guru, ulah aya rasa hate iri, ulah bersihkeun hate urang. Tapi kudu berusaha kumaha carana ieu aing atawa kaula hayang seperti si eta, hayang seperti si fulan. Kuduna kitu. Kudu kitu. Lain nyalahkeun guru. Itu boa atau memang kanyataanana nu mantak misalkeun eta guru katempona rada deudeuh ka si eta umpama itu urang eta si eta aya kalebihan dina sagala atawa hiji sesuatu anu henteu katingali ku pribadi ente anu boga sangka kitu. Gitu nya. Aya kisah dina kitab. Sanggeusna aya murid anu boga sangka ka guruna eta pilih kasih. Dina hiji waktu guruna ngayakeun pesta mun bahasa ayeuna mah. Sakabeh muridna dikumpulkeun. Sanggeusna kumpul di pasihan manuk japati hiji sewang. Titah dipotong. Itu di tempat anu ulah kapanggih ku sasaha. Dia anak-anak kumpul kabehan. Ayeuna abah boga japati hiji sewang maksudna. Hiji japati hiji sewang bagikeun ku sakean puluhan, sakean ratusan. Ngan ayeuna bawa ka tempat anu sepi potong ieu japati dina tempat anu teu katingali ku sasaha. Karan santri pan karasaku urang pan tah kitu eta atuh seak bae siap ngasah golok nu teu bawa golok impeso pahibut pan yangan tempat nu ka kanan nu ka kiri nu ka ruyuk nu ka gunung nu ka sawah pokona tah dina hiji waktu sanggeusna lila ya sesuai ya jeung prediksi sakitu mah geus
bereslah motong japati hiji ieu gitu. Barang geus kitu datang deui ka tempat, datang deui ka majelis, datang deui ka imah kiai, kabeh eta japati memang geus meunang buntung, geus meunang motong. Kunaon aya hiji jalma, hiji santri mawa japati jeung peso masih keneh hirup japatina. Peso teu aya getihan, teu aya darahan. Ditanya ku kiaina, "Ceng, kok bisa kieu? Pan kabehan ge dipotong." Gitu. Ya ieu meuh tempat atau wilayah areal kan lega. Gitu. Neka kanan tah, neka kiri tah, neka hareup tah, neka belakang silahkan. Lega. Kok ieu masih kena dibawa japati hirup-hirup kumaha tadina ieu? Dijawab ku si eta murid anu mawa japati masih kena hirup teu bisa motong. Jawabanana singkat padat itu berilmu. Kieu mama nu mantak abdi henteu wantun motong kana ieu japati karena teu aya sajengkal pun tempat anu teu katingali ku Allah Ta'ala. Memang ku jelema mah loba tempat luas ieu, tapi di mana tempat anu teu katingali ku Allah. Tah tina kusabab kitu kaula teu berani motong kana ieu japati mantak di bawah hirup-hirup. Serahkeun eta mah kumaha mah bae. Dijawab ku kiaina, "Ieu lah dak anu dianggap ku anjeun aing milih kasihkeun ka si ieu. Sebab pengetahuanana itu mahabahna ka aing, pengetahuanana anu luar biasa beda jeung andin anu kadieu. Beda. Itulah mantak ulah salah gitu. Kudu misalkan katempoana milih kasih, bahkan lamun ka apa pribadi beuki deukeut jeung apa gitu. Beuki dikakeok. Awas. Naon sebabna? Tanda deukeut eta. Ingis bisa terjadi, rempan bisa terjadi, rempan bisa terbuka ilmu, rempan bisa berdegong, selalu dikekeseukeun. Salah seetik diketak, salah seetik lain kitu kudu kieu. Tetap karena mata guru mah selalu hayang supaya mun bahasa karan teh mah hayang dijejel supaya gerak lintuh, gerak gede kitu kan tujuanna. Makin deket makin dicek kanan, makin deket makin dicaci maki, makin deket makin eueuh aleman, eueuh sanjungan, eueuh pujian. Hati-hati pikeun santri gitu. Anu geus teu ditanya teu ditakon. Itulah jadi gambaran hati-hati. Lamun eta urang eta ngalaksanakeun kasalahan los, ngalaksanakeun kabagusan atuh gesang-gesang manehna, guru urang eta biasa-biasa bae. Biasa-biasa bae. Tuh, itu hati-hati. Hati-hati kudu sacepetna urang tobat ka Allah. Gitu. Sebab omongan guru eta lebih seukeut daripada pedang. Gitu. Daripada pedang. Sok aya bae. Aya sababna mah ti mana bae kana. Tapi telok lila. Gitu. Tina omongan guru kitu lamun geus meleset gitu teh. Laju sok aya sabab anu ngajarkeun sabab tumbang pengetahuan urang. Kadang-kadang menok lagi terjadi. Kadang-kadang seubeul-beulna. Itu la yahya wala yamut naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Mantak bangunlah akhlak urang. Gitu. Tingkatkeunlah kadewasaan urang. Itu. Bisa-bisa mah eta. Gitu. Urang di mun beda derajat ku Allah Taala. Urang eta kudu jadi keropak. Keropak guru urang. Gitu. Kudu jadi keropak. Lain pasetik seetik karetina. Oh eta mah cenah pahang dibere lain. Lain kitu. Tapi jelas fakta nu kitu eta nu geus dilaksanakeun. Gitu. Ya, jelas eta faktana. Ieu mah lain Pak. Urang mah Pak. Watu ieu jeung anu jeung ujungna batur mah geus eta nu barahan teh atawa anu mahabah ka guru eta. Batur geus ka mana? Kumaha masih di dinya keneh bae. Karasa kudu kitu pasti nama eta. Mun aya teh mah. Tapi mudah-mudahan bisa pita anu kitu. Gitu. Lamun sifat bakhil selalu itu bakhil mah beda. Bakhil atau kumed itu kan dicacat ke Allah Ta'ala. Nah Quran gitu. Anu paling teu dipae karasep ke Allah Ta'ala itu la yuhibbu
mangkana mukhtalang faqra alladzi yabkhuluna nas wa ya'muruna bil bukhli. Pedit eta itu pedit zakat, pedit infak, pedit kakolotna gitu, pedit kana jalan hak gitu, pedit ka sagala-galana pedit gitu, teu bisa wasikap. Tangeh ceng gitu. Tangeh teu can yakin ka Allah, padahal cik Allah manja bil hasanati falahu ahru amsalihha. Sajeuna sakeun kabagusan hiji dibalas ku 10. Komo lamun eta keur nguji anu biasa. Teu can nguji bulan padilah bulan. Dan Rajab 700 bulan puasa 1000 kan. Ang kitu kabaikan dilipat gandakeun. Teu can kanu fisabilillah kan. Anjeun ngaraji, coba gunakeun, coba pake gitu. Laksanakeun kurang gitu. Dimulai leutik kurang kudu bisa sampai gede. Gitu. Ulah nungguan gede. Bisa teu gede-gede. Gitu tah. Tah penyakit itu lain penyakit eta. Lain penyakit ingueun nu kitu mah naon? Penyakit kudu piceun nu kitu. Gitu. Anu ya'muruna bil bukhli, ya'muruna bil bukhli, nitah koret ka manusia gitu. Anu itu naon? Kumat ka manusia. Sifat-sifat nu eta calon kiai mah kudu sanajan teu can mampu urang eta tetap kudu di hate urang kudu bisa nyalonkeun ngarintis, kudu bisa urang eta ngarintis yadul ulia afdalu min yadi supla. Nah, urang hayang beda gitu jeung papada beda jeung babaturan urang. Amalkeun lah gitu. Sanu ngamalkeun timbul geus kabiasaan, kaikhlasan manehna. Insyaallah pembalasan ti Allah bakal karasa kudu ngalaksanakeun. Cerahkan eta mah. Lain pikeun apa? Lain pikeun kami keluarga lain, tapi pikeun aranjeun. Doang kitu. Aya deui santri doang tadi tapi tepat di jauh gitu. Hatena anu teu bersih. Gitu. Hatena teu bersih. Nah, kanu jadi guru. Gitu. Aya deui jalma mama naon si murid, si santri anu hatena lebih daripada anu geus dibahas ieu. Contohna mana? Ieu lebih dahsyat. Bahkan ka guru eta seolah-olah lain seolah-olah nyata faktana sampaikeun kumaha carana si eta guru binasa. Elmuna dicokot. Aya nu kitu eta. Elmuna mah dicokot mung katinggalan pengetahuan mah. Tapi kakotoran hate manehna, kadendaman hate manehna, henteu cepet introspeksi diri, henteu bae sama sakali eta mah ditutup ku Allah. Bahkan ka guruna eta hayang maehan. Aya contohna mana? Seperti Abu Jahal. Abu Jahal? Iya. Itu Abu Jahal. Itu. Jalmana jalma alim. Artina cerdas. Pengetahuan anak baik ilmu dunia maupun ilmu eta ge ilmu agama paham ngerti jelema pinter ieu percaya yakin kana naon anu diomongkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam percaya itu bahkan maena wani mayar duit ka jalma ka hiji jalma lamun maena upamana henteu bisa ngintip itu omongan Rasul bisa kaluar dana manehna ngeluarkeun dana wani korban ulah sampekeun kata-kata Muhammad ieu aing henteu meunang oleh-oleh teu beunang ku aing naon nu diomongkeun ku Muhammad aing tetap kudu gitu meunang aing kudu bisa sebab aing yakin percaya Muhammad eta ilmuna gagah gitu kan lamun maena aya gangguan aya pagawean aya kegiatan waktu Kangjeng Nabi jeung muslimin muslimat itu fatwa atau ngaji mun bahasa urang di dieu mah gitu ngaji manehna umpamana aya kagiatan eta ngupahan kata tanganna ngupahan ka babaturanana
ngomong kenan bae Muhammad dina waktu ngaji nu tadi gitu. Naon bae nu dibahas ku Muhammad. Saking embung katinggalanna bahasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi karena hatena kotor gitu tah. Eta buktina doang Abu Jahal, doang gitu. Gitu. Silahkan, tinggal milih. Tinggal milih. Il ngomong ayeuna lain hanya hayalan, tapi nyata. Gitu. Bisa ditanggungjawabkan, bisa dipertanggungjawabkan. Mutolaah kitabna kabehan. Gitu. Kitab-kitab tarikh, kitab-kitab akhlak, gitu. Kitab-kitab adabul murid silahkan. Gitu. Bahkan Imam Haddad ngomong kieu, manjaani ala tariqatil khassah ibtalainahu wa manjaani ala tariqatil amah alamnahu. Imam Haddad ngomong kieu, saha jalma anu datang ka ulah guguru ka kula hayang guguru ilmu anu khususiat, ilmu kamarifatan, ilmu hate ibtalaina, maka aku kaulah dicoba heula gitu. Coba heula. Sebab guru kitu mah guru khassah, guru khusus gitu. Guru kamarifatan gitu. Itu lebih naon teliti jasa, lebih teh. Bisa ngacak-ngacak tapi bisa ngahadekeun. Bisa ngacak-ngacak tapi bisa ngarapihkeun deui. Gitu. Jadi bengkel, mun bengkel teh mah naon bahasana ya. Nah, mobil teh mah mekanik anu luar biasa. Bisa megatkeun kabel, bisa nyambungkeun deui. Gitu. Lamun urang nek guru khassah, ilmu khususiat, ilmu kamarifatan, itu, ilmu ketasawufan, ilmu ihsan, itu pasti selalu dicoba. Gitu. Contoh, aya santri hayang guru ilmu anu khususiat lain ilmu fikih, ilmu khususiat lah, ilmu khusus ilmu kebatinan, lain kebatinan ilmu jeblag, kebatinan kamarifatan, ilmu dalam, ilmu hate gitu. Eta lamun masih kene bedegong rasa gagah aing pang anuna, aing anak anu moal kudu dipagahan ngaji, moal kudu ditanya eta jelema, moal kudu ditempatkeun sesuai jeung kahayang manehna, pasti nyeleneh ditempatkeunana di tahumahan WC kitu. Sakitu gagahna ge kuku paranjang umpamana we pakaian limit itu bin age atuh bin abuya umpamana. Tetep eta lamun datang ka ilmu makanan guru hayang guru ilmu hate pasti eta si guru mursid teh nyoba na ka urang luar biasa, bisa 6 bulan, bisa 1 tahun, bisa oge kurang ti sakitu, bisa lebih itu, bisa lebih ti sakitu. Semasih rasa takaburna gede dina hate moal waka dididik. Tapi lamun geus katempo ku kumanehna karena teu main lisan, geus katempo manehna eta geus pasrah diri ka Allah. Itu kakana mun dipanggil. Gitu. Cret dipanggil dipagahan. Kieu jadi. Gitu. Tak kiai-kiai baheula anu geus teu aya di kieuna Cikolot teh geus marawat geus parupus. Teu saeutik anu ngajajal santri. Lamun ieu bina di itu nanti ya. Padahal otakna cerdas, otakna gagah, katempona ge emang gagah sesuai jeung kanyataan, gagah otakna, tapi teu geura ngaji, teu meunang. Kadang-kadang 6 bulan, titah malaban kuda gitu. Titah nyapuan kocomeran, titah ngabuka paralon eta teh anan paralon cepiteng gitu bae. Naon tujuanna? Karena nyaho si ieu guru teh nyaho bahwa si ieu teh anak anu. Lamun masih kena aing-aingan, aing teh bin anu, aing teh anu aing teh. Diingkeun. Lain sakedeung. Paling sakedeung 6 bulan. Yang mun 6 bulan katempuan geus masih kena aktif gitu. Bahkan beuki hormat beuki tarif rak dia panggil pagahan ngaji. Beda jeung nu sejen memang. Gitu.
genep bulan nu ngaji ngukai, genep bulan menang disiksa, barang pas ngaji hasilnya beda jeung nu ieu. Karena sifat takaburna geus eueuh gitu dipanggil ku eta guru, kemudian dididik karena geus kosong dina sifat takaburanana, diasupan ilmu eta cepat paham, cepat memahami, bisa dipahami, cepat mengerti, cepat ngagunakeun atau ngamalkeun gitu. Nah, bahkan kisah dan segedeungnya Imam Syafi'i kita bayar boga murid ngaranna Imam Buaiti wa qolal Buaiti eta Buaiti taskir tina batun Buaiti eta tina batun. Jadi Buaiti eta mustakun minal batti eta logatna kendor telat penangkapanana. Bahkan dina hiji tareh Imam Buaiti eta ngaji hadis satu hadis baik tetimu 200 kali. Misalkan qala Nabi sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin eta 200 kali ulang-ulang teu kadekeun apal Imam Buaiti tah. Nu ngadengekeun mah tatangana atuh geus apal tadi keneh. Manehna mah sampai 200 kali. Gitu. Kakarak nyai-nyayan. Ku saking eta, ku saking batina, ku saking telatna otakna. Dan belet mun bahasa rangkas bitung ku saking beletna. Etanya. Ngeun kumahabahna ka guru ka Imam Syafi'i anu luar biasa. Ta'zimna ka Imam Syafi'i guruna teh luar biasa. Ulah-ulah sagede dunyawi misalkan nyawa bae ge cik paribasa memang dibikeun mainan. Dibikeun ka guruna. Sanggeusna pupus Imam Syafi'i kumaha? Itu mana jadi Imam Buaiti. Imam Buaiti. Itu tah. Itu gara-gara naon? Ta'zim mahabbah ka guru urang eta kitu. Rubah nah, kitab Muballagin afdalu min mubaligin teu saeutik muballag si mapul santri anu dipasihan ilmu itu lebih utama, lebih canggih, lebih pintar, lebih sukses, lebih segala-galana gitu, lebih berkah ilmuna daripada guruna. Kusabab takdim wal mahabbah ka guru urang ka guruna teu saeutik kitu eta. Bab ya contoh leutika mun dikodok urang eta tina Alfiyah bae ge Ibnu Mu'ti jeung Ibnu Malik depan doang kitu. Doang kitu. Tanya doang kitu. Kusabab takzim maena eta ka guruna Ibnu Mu'ti kumaha tah kurang diaji nu aya diaji kurang ayeuna ge kitab-kitab Alfiyah, kitab-kitab karangan Imam Ibnu Malik itu doang kitu kusabab takdim ka guru urang ka guru manehna dipasihan ilmu luar biasa antak ulah sungkan oge lamun urang bener misalkeunana hayang manfaat ilmu urang hayang berkah ilmu urang pake anu tilu tadi ulah pokokan hiji kudu dawam ngadoakeun ka guru, kaduana kudu mahabah ka guru, katiluna urang sok nyebut kagorengan guru. Bahkan Hasyim Asy'ari gitu. Setiap guru mayana salat sunah heulan kemudian sedekah bari menta ka Allah pangtutupankeun kagorengan guru kula ulah sampekeun ditayangkeun atau ditempokeun kana mata kula bisi kula kurang mahabah jeung ta'zim. Alamun geus kurang ta'zim jeung mahabah ka guru kula itu nurugi lain guru kula tapi kula pribadi nu boga ilmu tolab ilmu hayang boga ilmu kemudian ilmu urang boro-boro di mana di sana misalkan disebu ku manusia gitu pribadi maena bae ge teu bisa ngamalkeun naudzubillah summa mudah-mudahan kula sampai kitu urang ulah ye kisah kedua Muhammad Al-Alawi Al-Maliki Makkah can lilalin eta mah maotna ge dina hiji cerita itu manehna loba anak murid ge di Indonesia ge berangkat ka pila mun bahasa ayeuna bahasa pila gitu jeung santina ngan eta pila geus lila teu dipake pila teu dipake bala kotor gitu dina hiji waktu si eta Muhammad Alawi Al-Maliki itu ya aya hajat itu ka WC manehna
Sanggeus ka WC karena lila teu dipake si sepiteng mudal keluar nah, sanggeusna budal keluar mainna tetulus gitu. Qadil hajat tetulus mainna tetulus gitu. Mun kahampangan tetulus ya, kalau ada katempo kudu calakan ku sandrina teh anan mama kalau ada iya cenah si pitengna budal gitu. Paralona jadi pepes otomatis kotoran keluar jadi mama terjadi jawab sandrina anu calakan gitu. Ulah hariwang ulah khawatir kayak abdi nu siap manehna langsung sisingkil ditawan ku leungeunna sampai bersih sampai Imam Maliki eta bisa kehampangan di dinya gitu. Masih kan dipakai di pada WC ya didoakeun barang katempo tina ketulusan hati murid anu kitu ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Teu kadenge ngadoana mah ngan ngajrit hate mahna ku nempo tulusna eta nu jadi santri gitu. Ka Allah Subhanahu wa taala ngajrit mahna eta si Muhammad Maliki eta Alawi Al-Maliki eta ngajrit ka Allah. Mudah-mudahan dipasihan ilmu berkah manfaat tabahur ilmuna kumaha hirupna masya Allah teu aya tanding dina pengetahuanana gitu. Tapi tadi bejakeun eta nama jalma nama tapi gitu. Kedua masih kisah Muhammad Alawi kene dina hiji waktu main make cincin ragag cincin mun bahasa makan agot atau kana gorong-gorong lah sakitu tinggina sakitu luhurna sakitu kotorna karena pembuangan di Mekah teh mana kadija curung cincina waduh kata podoi be ku sandrina gitu. Enan mah cincin mama ragag kadinya di mana di palidinya kadinya sisingkil mana langsung di sasaran di gogoan koko mana sakitu luhurna neangan tangga neangan taraje kadinya sampai ke beunangna teu ngurus masalah bau tai teu ngurus bau ciki pokoknya nu penting cincin kudu aing beunang gitu. Tidinya nempok katurusan sadari manehna itu Muhammad Maliki ngajrit teh ngadoakeun ka Allah doa ka Allah itu didoakeun alhamdulillah sukses luar biasa mantap berkah itu kudu dijemput ku urang gitu. Jeung kaberkahan eta aya dina hate urang mantap anjeun kasadayana alumni jeung alumnus ulah putus asa gitu jeung ulah ngerasa cukup kuno aya teruslah berjuang teruslah semasih urang masih kenana aya tanaga gitu. Berjuang urang eta tambahan pengetahuan supaya tambah tambah naon nilai ibadah urang gitu. Ieu mah ulah doang ieu lot ka guru misalkeun masya Allah teu aya beja teu cerita hayang mah bahagia rasakeun bae bahagia ti mana jeung konsep bahagiana ge liwat ilmu mah kudu tilu hiji kudu ngadoakeun ka guruna kadua kudu mahabbah ka guru katilu ulah sok nyebut ka gorengan guru gitu pokokna di muka umum. Nah rupana sambutan di kami sekeluarga ya kurang lebihna nyuhunkeun dimaaf sedang dimaklum karena ya ngomong lagi ya mah ngomong ngadadak mun ngadadak teh mah memang tiba lagi anu ieu mah nu ngomong ieu gitu kalau kayak persiapan di mana kumaha buktina bae sebab lain tukang ceramah itu jeung lain hang dipake ku jelema tadi dipake Allah ku jelema sabodo teh gitu hayang ge ieu mah dipasihan hidayah jeung taufik ka Allah taala hayang diaku ka Allah hayang diterima ku Allah gitu mudah-mudahan gitu sanajan henteu gede ge terima ku Allah gitu tedek muluk-muluk jaga dosa ieu ngaranna ge ibadah doang ge lain tukang ibadah gitu tukang ngarokok mah heueuh tukang ngabanclong mah heueuh gitu nya lain tukang ibadah ngeuneuh tetap ka Allah urang teu putus asa nyuhunkeun ka Allah mudah-mudahan tina itu selasa hiji amal kabagusan mudah-mudahan kula itu tarima duka nu mana terserah Allah taala gitu ya satu acana urang
ditutup masalah pembicaraan anu ieu mangga urang sami-sami ngadoa munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala atas kumpulna urang dina ieu tempat, mudah-mudahan sing menang ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala lewat perkumpulan ieu, persatuan urang ieu, mudah-mudahan ngajadikeun sabab urang bisa kumpul di akhirat di surga Allah Subhanahu wa taala. Nu katiluna mudah-mudahan urang doakeun babaturan urang anu tacan aya waktu pikeun nyumponan atawa berkumpulan setahun sakali dina poe ieu teh can bisa, can kusabab aya halangan, can aya waktu, can bisa nyempatkeun waktu. Mudah-mudahan dipanjangkeun umurna urang kabehan, terutama anu tacan ka dieu tacan pernah kukumpulan itu, supaya dina tahun anu akal datang itu bisa kumpul itu sadayana di mana bae tempat anu ditangtukeun dimusyawarahkeun ku sadayana. Katiluna kaopatna ayeuna doakeun babaturan urang anu teu aya di kieuna, babaturan nu deukeut atawa nu jauh saperjuangan atawa babaturan di perjalanan, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala diampuni dosana, dicaangkeun itu di jero kuburna itu ditempatkeun ku Allah di tempat anu layak. Nya kitu deui urang sadayana, mudah-mudahan sadayana urang dipasihan taufik jeung hidayah bisa ngalaksanakeun ngamalkeun ilmu anu aya, oke urang bisa nambahan pengetahuan anu tacan aya. Kadituna mudah-mudahan urang dipasihan ilmu laduni ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nas'aluka ya Allah antan fa'ulumana wa uluma talamidina wa talamidatina bi ai alin wa bi ai makanin bijahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi siri al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sakitu anu kapihatur kurang lebihna nyuhunkeun diapunten itu kasalahanana komo dina kata-kata karena kami lain ahli bahasa, kami lain ahli tukang ceramah, dan hanya sebatas ya kapapancenan, katakan ku pamenta, katakan ku pemohon. Mudah-mudahan bisa diamalkan, direnyepkeun, digunakan, dikaji, diaji, dikaji, diuji. Ngaji, dikaji, diaji, dibaca, dikaji, dihartikeun, geus dihartikeun karti digunakeun eta ngaranna diuji gitu ya. Sakitu itu kurang lebihna sakali deui kami sakeluarga nyuhunkeun diapunten. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.